naon deui atuh Bapak? Ya, mak tingali undangan, mak. Si Udin kalakuan si Udin ya teh. Pang belegug-belegugna pembantu teh deui si Udin. Ya, mah. Ari kitu kunaon Bapak? Heuh, si Udin ya, aduh nya surat undangan ka mana ya pembantu nu wedog teh sugan mah. Udin. Udin. Naraon Weh, biasa nongkrong. biasa weh ke nongkrong weh, Ben. Kopi can? Gue berpesan tuh. Kasih teteh pesen lah. Teh hiji deui teh nya. Teh. Ya, siap. Nanti ngopinya. Siap. Bud, mana ke penting ke mana? Tidak gua Pak RT Arona. Nanyakeun Pak RT. Nah teu datang. Kumaha tuh? Kalau tikan weh. Gitu weh Ben lah. Kopi. Teh, nuhun teh. Ini tuh kopi di. Nuhun teh. Mbak, cemilan lu cemilan. Ya, iya. Siap. Ya. Aduh, nuhun Abah pipiran dua atuh dia euy. Ben. Urang weh jeung si Odi jeung Pak RT tiluan. Urang teu bisa lamun bisa mah ada jualan atuh. Dagangnya. Oh, iya. Ayeuna mah loba maling. Maling di mana yuk? Heueuh di kampung urang. Jangan ragu ayeuna mah maling lagi. Hah? Jangan rago. Bapak urang ya polisi. Ye, bapak urang kamari peuting ngewak maling sekali dua. Jago kan bapak urang? Kagak lagi sakit tuh. Ya Ben. Bi. Babe aing kamari sapeuting nemak maling sekali 5. Aduh. 5. Wah, hebat dong ini bapak didinya. Ya dong, di dangukeun bapak urang sakali ngagerebeg. Yang nyaho 10 tadi bolongan cokor. Anjir, 10. Bapak urang. Buat babe mana? Ya, Hur. Jagoan kene budak urang. Nah, jagoan budak tibatan bapak. Ya, dengekeun ku sareanya. Budak urang mah 5 tahun maling jangan pernah katewak-tewak ku polisi. Yuk. Namun, urang teh geus lila tara ulin ka Imah si Dewi. Nya, kira-kira si Dewi teh kuliah apa gawe? Cek beda mah, si Dewi teh kitu-kitu ge pernah kuliah. Ih, hebat. Kuliah nyokot naon? Mun teu salah mah, isuk-isuk nyokot komputer, beurangna dihukum. Ih, hebatnya bisa nyokot 2. Ih, hebat kumaha di Ece? Nu aya ayeuna di penjara. Ya Allah, mudah-mudahan dagangan harus laris. Leuwih laris di kamari. Sini pasti ada rezeki nu langkung ya Allah. Seueur pangabutuh Gusti. Amin. Waduh, aya ku alus maneh euy. Ari ngadoa hayang buru-buru dikabulkeun. Ari salat dikengke. Seuseuh tah beungeut seuseuh tah. Keher teh sia. Astagfirullahaladzim. Bener cek si Roy euy. Roy, ngilu ka si Roy.
Dik. Dik. Oh, Dik. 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 Oh, Dik. Si Ben-Hur Dik. Ben-Hur, kadang kajar Hur. Sakit Hur. Tegak, Dik. Kau penting kan Hur. Oh. Tumben Hur ka dia pasti rek nyem duit dari jamaah. Lain, Dik. Masuk seudon wae. Urang ka dieu teh ngajual jimat. Jimat naon ieu Hur? Eta teh jimat anti miskin. Moal beak 7 turunan. Oh, yang dijual sabaraha Hur ieu? Baekeun bae lah, harga babaturan we. Nah, hampir dijual Hur lebar. Urang rek balik tuga ongkos ka Tasik. Maneh mah Aduh, bisu can cager itu tuh. Geus aya-aya deui we masalah teh. Aduh, Gusti. Aya naon deui atuh Bapak? Ya, Mak tingali undangan, Mak. Si Udin kalakuan si Udin ya teh. Pangbelgug-belgugna pembantu teh we si Udin. Ya, Mah. Ari kitu kunaon Bapak? Heuh, si Udin ieu aduh nya surat undangan ka mana ieu pembantu nu arawe dog teh sugan mah. Udin. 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 Ya Bapak, ngageruan si Udin mah tong tarik-tarik. Ngareus we. Kumaha? Iya. Udin, Bulan. tuh. Ya kumaha? Juragan aya naon juragan? Kade. Udin, iya saha nyeun surat undangan ieu? Direncangan Abi, Pak, di Odong. Di si Odong rencangan di dinya nya ieu teh. Nah, ieu bet ngaran kuring bet aya ngaran SH-an ditungtungan. SH teh sarjana hukum. Kuring era tuh mak. Pak kuring malah sarjana hukum. Heeh, si Udin, mana mangeran-ngeruan si Bapak? Mohon kieu juragan masalahna teh. Sok, kumaha? Caritakeun masalahna ka dewek. Mohon anu di ditu teh anu ngadamel surat undangan teh aya duaan. Oh nya naha? Ngaran dewek buat make SH sagala tungtunganana. Dewek era atuh, da dewek paling sarjana hukumnya mbak manya. Heeh, si Udin, teu balik pisan mana disita ku si Bapak teh. Mohon juragan anu ngadamel surat undangan nu duaan teh. Kaleresan sadayana namina nganggo SH di pangkerna. Nah, isi lain Udit, pan teh nyaho. Bapak mah lain sarjana hukum, SH teh siga teh tina sarjana hukum deuleu. Sok heran-heran. Nya juragan manawi teh sohibul hajat. Tingali mah si Udin, pembantu ku blawa-blawana si Udin. Kaleguh geus mah aduh. Apaan Bapak? Cek na oge baheula. Ini yang pembantu teh waras anu kieu. Aing mah kadukung ngagaji mah, geus aya balik mah. Juragan, iya HP. Aing mah. Geus aya Udin, jadinya mah gerang ngubah parahung aya di laut, tilu. Bersihan buru-buru ka itu. Jeburu atuh. Pisanna. Lieur kabarungan ge. Tingali geram mak. Hareupna ieu ngaran bapak tuh. Eueuh R na tingali kurang R na ieu. Ah, kan wae tuh Bapak pira GR. Is teu bisa kitu. Kurang hijau ge salah harting keneh mah. Aya contona mah sok ucing mun eueuh huruf hiji we G jadi ucin. Sok pan ucin mah tukang cukur dah. Manya ucin dahar beurit, dahar beurit mah ucing. Yo mah anya lieur as dasar. Nya japanya. Ayeuna lampung Bandung. Kamu huruf kena. Jadi Bandung. Jadi Bandung kota kembang.
Hei, Gusti mana yuk? terus di ATM, Di. Wih, gayeng si ATM. Gajian yuk. Acan, Di, Wah, udah mau diinjil mana tuh yuk ah. Lain, Di. Dia urang ke ATM. Hanas lila eta mah ngantri. Rek cek saldo tadi nama. Oh, terus kumaha? Pas abi asup eta mah ke ATM. Aya budak naong. Udah noong. Terus budak eta ngomong ka indungna. Ngomong naon? Iya cenah. Mak, emang 3.000 bisa dicokot? Hah? Terus kalau di ATM kumaha? Nya era we, urang langsung balik. Terus ngomong ka indungna. Langsung jawab. Siapnya? Action. Ayo. Action. Udin. Ya, Bapak. Kageruan si Udin mah tong tarik-tarik. Ngahareus we. Kumaha? Iya. Udin. Saya tawang. Action. Udin. Iya salah yang ke surat undangan ya. Salah kira. Ayo. Oh, langsung. Action. Udin. Iya salah yang surat undangan ya. Direncangan abi, Pak. Diodong. Apa? Entar saya kakek lah. Action. Mohon juragan anu ngadama surat undangan 2 anu 2. Action. Kararesan dipengkarna sadayana. Ngomong esa. Bener eta teh. Siap. Action. Kararesan dipengkarna namina SH. Sadayana enggak, Bos? Siap. Action. Kararesan dipengkarna namina SH. Action. Action. Kararesan dipengkarna nganggo SH dipengkarna. Sadayana. Action. Kararesan Namina sadayana we kitu. Siap. Action. Manawi teh juragan Saiful Hajah. Siap. Action. Nah, hai mana Udin? Pan apa meureun Bapak malin sarjana hukum? Teh sarjana hukum dulu. Action. Coba tinggal mah. Ngaran Abah, Bapak ngaran Abah Bapak. Siap. Action. Lamun teu salah mah isuk-isuk nyokot komputer gitu ya. Oh gitu. Tong bari seuri. Action. Beurangna dihukum. Tuh gerannya. Action. Ih, hebatnya si Dewi nyokot 2. Berang dihukum heula. Kesunting. Heeh. Siangna dihukum. Siangna dihukum heula. Heula nya. Siangna dihukum. Berangna dihukum. Nah, langsung. Action. Ya, Ben. Ben. Ben iya nya. Action. Ya, dengekeun sareanya. Budak urang mah 5 tahun can beunang-beunang sampai kiwari. Kumaha? Action. Di Odi Kumaha teh mau